kemana? Ibu Hajar. Aya. Nengiten Maskom. Sareng kakula wargi besarna mangga siap recehna mohon kepada nyawerna tuh tos siap mohon. Mimi mana? Bu Hajar. Bu Hajar. Ibu kumu Pak Kaputren aya nyandong. Aduh ibu nyumput baik. Buku damang paku. Abun dan ya. Nini. Ka. Hapun Ibu Hajat ngite. Kabur ke mana Bu Hajat? Ke sabar. Nini. Aduh. Ka? Hapunten ieu teh pilih aya patek dongar suanten anu henteu sapa bodos mohon kumargi alhamdulillah kamari-kamari urang teh kenging 3 dinten di Indosiar mohon 4 dinten di RCTI mohon hapunten ieu teh ha heh ka teu ngadeul cenah di TV nya teu boga TV di imahna. Channel nabenten geser pak. Urang ngawitan sawer adat istiadat di Sunda.
Tanda hanya akan diri nyaka dua nana sing selamat lahir mati. Hai, sabar angga cenduk kena waktu keduaan anaki anu bagel anjen bakal hirup anya hati inna geus laki rapi tangtos bakal pancen anya. Mugi Gusti nautayo awur beasta di awur.